Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima amma ba'du. Ahibata fillah rahimani wa rahimakumullah wa 'azani Allah wa iyyakum. Alhamdulillah puji sareng syukur senantiasa orang panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalawan kudrat sareng iradat Allah Subhanahu wa taala dina sonten anu mulia ieu, alhamdulillah urang tiasa deui ngariung tulung tiasa bermajlis di masjid anu mangrupikeun bumi-bumi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Ek naon wae namina nalika eta tempat dianggo kanggo ibadah dina raraga sujud, raraga urang ruku taat kana parentah Allah Subhanahu wa taala, maka eta tempat janten tempat anu paling bahkan dinisbatkeun baitun min buyutillah, di bumi hiji rumah diantawis rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Bade musolana bade anu teu agreng atanapi agreng. Maka di hadapan Allah Subhanahu wa taala eta tempat tangtos mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan para bapak dan para ibu salik di tempat, salik di majlis termasuk manusia-manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala dina digampilkeun ya sangariung dina ieu majlis anu mudah-mudahan Allah masih tahan ka urang. Ya Allahumma amin. Salawat miah salam bagi hilap urang duikeun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatna, ka para istrina, ka para kulawargina oge kasadaya umat nanu setia dugi ka akhir zaman. Sahabat iman rahiman rahimakumullah, bahasan urang sadaya insyaallah masih seputar perkawis tentang ilmu. Mari parantos diuningakeun jelaskeun perkawis kautamian nyar ilmu kamarinya. Insyaallah kanggo ayeuna dina sonten ayeuna urang sami-sami bahas, sami-sami kupas perkawis adab dina nyiar ilmu. Jadi ikhwata iman rahiman rahimakumullah, di mana urang disebutkeun kamari kautamian nyiar ilmu di antawisna ia mengertikeun hiji jalan anu bakal digampilkeun ku Allah kanggo ngingkeun sawarga Allah Subhanahu wa taala. Dia bakal diangkat derajat urang di hadapan Allah kamari. Namun ikhwata iman rahimanu rahimakumullah, nalika urang gaduh nunamina kahoyong, gaduh nunamina cita-cita nu kamari parantos beuleut panginten, nalika urang kuningat tentang kautamian milari ilmu, hoyong kawas gitu. Hoyong didoakeun ku para malaikat, didoakeun ku sadaya makhluk Allah selain manusia sareng bangsa jin, bakal disuhunkeun istighfar ku sadayana. Hoyong. Namun ikhwata iman rahiman rahimakumullah, para bapak miah para ibu dan muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina nyiar ilmu kedah aya adabna. Pilih kahoyong urang sadaya teu tiasa kacumponan, kahoyong urang sadaya tidak tercapai. Janten supados
kahoyong urang cita-cita urang di niar ilmu biasa tercapai di antawisna kedah dipenuhi adab dina nyiar ilmu dina milari ilmu ya. Alhamdulillah wargi orang wagi aya nu tebih-tebih ka dieu ti panjalu ka dieu mudah-mudahan laras-laras iman karena sabda Rasulullah alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman jalmi anu alampahkeun sampean anak dia nyiar ilmu gitunya mudah-mudahan dina setiap langkahna dina setiap kebul anu digasna sadayana ieu tiasa ningkatkeun derajat oge ngahapus namina dosa tur tiasa janten penghapus sadaya dosa oge diistighfaran disunkeun ampun ku sadaya makhluk bumi sareng langit. Nah ikhwata iman urang langsung bae lebet kana dina adab dina nyiar ilmu. Anu pertama dina adab urang nyiar ilmu minimal aya 4 atau nasi 3 adab secara umum. Nu pertama adab talabul ilmi fi nafsihi. Nu pertama adab nyiar ilmu kanggo diri pribadi. Jantan adab fi nafsihi, adab nu kedah ditanamkeun, adab anu kedah dilakoni usaha karena diri sorangan. Kedah ditanamkan dina jiwa ini pertama adab ka diri sorangan adab ka diri pribadi dina nyiar. Anu kadua al adabu ma'a syaikhihi. Anu kadua in kapain orang bahas tentang adab seorang pencari ilmu sareng guruna. Janten sareng guru ge kedah gaduh adab kan memeh urang uninga kana adab sareng guru urang ge kedah gaduh adab hadi sorangan supados leres-leres ilmuna biasa manfaat ilmuna leres-leres biasa diamalkeun. Kedua adab sareng guru. Nu katilu al adabu ma'a aqranihi. Nu katilu mah adab sareng sasamana. Adab sareng sesama pelajar, adab sareng sesama penuntut ilmu alias adab sareng lingkungan. Kami kedah gaduh adab. Katras nu kaopatna panginten kin kapain urang bahas tentang adab dina ngamalkeun ilmu. Kita secara garis besar dina adab nyiar ilmu, adab menuntut ilmu. Urang lajeng kanu pertama adab talib fi nafsihi, adab penuntut ilmu, adab nu milari ilmu fi nafsihi kanggo dirina. Jadi ikhwata iman memeh urang gaduh adab sareng guru, gaduh adab sareng sesama, sareng lingkungan, gaduh adab dina ngamalkeun. Nu pertama nu kedah urang dilereskeun, dirapihkeun, diluruskeun adab nyiar ilmu kanggo dipraktekeun ku diri pribadi. Naon wae ikhwata iman rahimanu rahimakumullah disebutkeun ku para ulama di antawis nunamina urang nyiar ilmu di mana saur Allah Subhanahu wa taala fa'lam annahu la ilaha illallah. Ilmui berarti dina firman Allah ayat parentah fa'lam pek ilmuan ku anjeun. Oke dina sabda Nabi alaihi salatu wasalam nalika Nabi nyebatkeun dina hadis anu sahih talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Yen nyiar ilmu teh fardhah kawajiban. Oke. Kami ninggal kana ayat tadi dina firman Allah fa'lam annahu la ilaha illallah ilmuan ku anjeun ya aya parentah. Anu kadua tina sabda Nabi alaihi salatu wasalam talabul ilmi fardhah. Nyiar ilmu teh kawajiban. Dina faidah usul fikih disebutkeun ku para ulama usul yen al-amru yaqtadil wujub. Di mana aya parentah ieu teh nunjukkeun kana kewajiban. Pertama. Nu kadua, dina kaidah urang beribadah ka Allah. Teu aya hiji parentah di Allah Subhanahu wa taala
kecuali eta parentah lamun dilaksanakeun ieu teh janten ibadah. Ya. Berarti kapenap ayeuna mah adab nu pertama kanggo pencari ilmu, kanggo diemutkeun kana diri pribadina yen nyiar ilmu teh berarti eta teh bagian tina ibadah. Jadi nyiar ilmu urang mapah ti bumi mukakeun panto nganggo sendal mapah angkleung ka dieu ieu teh dina rarata urang bade ibadah. Tebih urang nu tebihna nu caketna di mana urang hoyong uninga kana hiji ilmu, hoyong uninga kana hiji pangartos, kalawan niat bade diamalkeun niat hoyong dilebetkeun ka sawargana Allah Subhanahu wa taala eta teu aya sanes di mana perjalanan orang eta mangrupikan ibadah. Dan nu pertama, adab nu pertama urang teh kedah gaduh keyakinan yen nyiar ilmu teh bagian tina ibadah. Ini pertama. Ikhwata iman rahimanu rahimakumullah, bahkan para ulama salaf, ulama kapungkur, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in di antara aranjeunna nyebatkeun al-ilmu salatus sirri wa ibadatul qalbi. Jadi nunamina ilmu mah diibaratkan ku para ulama seperti salat. Kan salatna teh salatus sirri, salat anu teu katingali. Ada salat 5 waktu maka tingali diamalkeun ku anggota badan. Waktosna tos kauninga masing-masing aya waktosna, tapi nyiar ilmu terbatas. Terus nalika pendak sareng batur kadang teu katingali. Mana nu ahli ilmu, mana nu sanes ahli ilmu. Cobi ka pasar sami-sami nganggo kopiah ataupun sami-sami nganggo kaos, katawis teu ahli ilmu sareng nu sanes. Tapi katingalina iraha, katingalina nalika berinteraksi. Katingali ahli ilmu sareng sanes ahli ilmu. Tapi lamun misalkan dijajarkeun, diriungkeun, tidak ada interaksi, ya moal katingali. Nah, ikhwata iman rahimanu rahimakumullah, maka disebutkan ku para ulama, yen ilmu mah salatus sir, salat nu teu katingali, wa ibadatul qalbi. Jadi disebutkan ibadahna manah, ibadahna hati. Ikhwata iman rahimanu rahimakumullah, kusabab ilmu di mana dasarna dikatingali awal nama ilmu aya dina hati urang sadaya. Ikhwata iman rahimanu rahimakumullah, dikategorikeun ilmu nyaeta hiji ibadah di mana urang parantos uninga sadaya nunamina ibadah, di mana ibadah teh kedah aya nunamina unsur kaikhlasan. Berarti para bapak, para ibu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, nyiar ilmu teh ibadah, berarti urang dina nyiar ilmu teh urang teh kedah gaduh sifat urang kedah ikhlas dina raragan nyiar ilmu. Urang nyiar ilmu sanes baden niat hoyong tersohor, hoyong kakenal, hayang kakoncara. Ngiringan naon misalkan, ngiringan di hiji pesantren niatna hoyong jadi qari, hoyong jadi pemenang. Dimulai belajar di TK, SD, SMP, misalkan gaduh cita-cita teh hoyong jadi qari, hoyong jadi pembaca Quran, hoyong jadi hafiz, hoyong jadi penghafal Quran, tapi penghafizna atanapi qarina nu kakoncara, terkenal sajagat raya, hoyong terkenal. Kedah dibenahi, kedah dilaraskeun. Itu deui misalkan masantren salami-lami ngan hoyong misalkan hoyong tenar dina mimbar. Juga termasuk di mana niatna kedah dilaras, di mana nyiar ilmu, di mana ilmu itu sendiri dikategorikan ibadah. Di mana ibadah orang kedah ikhlas sadayana lillahi ta'ala. Adapun misalkan orang tos kagungan ilmu ku Allah dipaparin ilmu, ku Allah dipaparin janten hafid penghafal Quran, janten qari pembaca Quran nu sae bacaanana,
ditakdirkan parantos kenging eta kanikmatan karunia ti Allah Subhanahu wa taala rasa sohor di jagat raya ku Allah dimuliakeun di dunia eta mah min fadlillah eta karunia Allah lain tujuan urang sanes kahoyong urang ti awal sanes di mana tujuan urang sadaya ngalampahkeun sampean nyakolakeun murang kali masantrenkeun murang kali tujuanna sanes hoyong kasohor sanes hoyong terkenal sanes hoyong dunia sanes tapi hoyong ngalaksanakeun parentah Allah nu namina ibadah dina nyiar ilmu tujuanna diantawisna ikhwata iman Al-Imam Ahmad rahimahullahu taala kantos nyebatkeun tentang yang ilmu eta namina ibadah bagi orang kedah ikhlas dina nyiar ilmu maka saur Al-Imam Ahmad rahimahullahu taala al-ilmu la ya'diluhu syai'un ahli ilmu atanapi ilmu du dimiliki hiji jalmi la ya'diluhu syai'un teu aya nu tiasa membandingi hebatna ilmu wala dahabun kilo masa kilo moal bisa nyataraan ilmu bahkan emas anu seueurna sagunung ieu teu langkung hebat teu langkung mulia tibatan ilmu bahkan misalkan taneuh sa Indonesia dibandingkan sareng ilmu anu dipimiliki hiji jalmi ilmu agama khususna teu aya nanaonna eta taneuh nu eusina sa Indonesia maka Imam Ahmad rahimahullahu taala al ilmu la ya'diluhu syai'un ilmu mah tidak ada yang menyetarai teu aya nu nyamian syai'un saalit oge tidak sahhat niat isarata saur Imam Ahmad rahimahullah pami niat ahli ilmuna laras pami niat ahli ilmuna laras ditaros Imam Ahmad rahimahullahu taala kaifa tasihun niyatu fil ilmi ya Aba Abdillah kumaha leresna niat dina ilmu teh wahai Aba Abdillah wahai Imam Ahmad faqala anjeunna nyebatkeun nu namina leres dina nyiar ilmu nyaeta nganiatkeun hiji jalmi raf'ul jahli an nafsihi wa an ghairihi jadi nu leres dina nyiar ilmu dina nyiar ilmu nyaeta niatna teh raf'ul jahli an nafsihi semata-mata rek mikeun kabodohan semata-mata rek nyingkirkeun kejahilan an nafsihi tina dirina supados terlahir ulah dina kaayaan keur lahir di mana surah Allah Subhanahu wa taala di mana aranjeun dilahirkeun ku ibu aranjeun la ta'lamuna syai'a dilahirkeun ke alam dunia rol urang ke alam dunia la ta'lamuna syai'a teu apalna naon teu uningana naon jahil teu uninga maka niatkeun dina nyiar ilmu pertama urang salik di majelis ilmu pertama urang nyakolakeun murang kalih di majelis ilmu di pasantren di sakola niatkeun tanamkeun ka murang kalih ulah waka-waka jang sing hafid kawasi fulan jang sing alim kawasi fulan jang sing hebat kawasi fulan ulah waka pilih tertanam ka eta murang kalih talabus syuhrah pilih tertanam ka murang kalih urang tujuan utamana hoyong terkenal kawasi fulan syukur lamun ka udag hebat kawasi fulan lamun teu sebar biaya ka mahal-mahal kalah dikeluarkan bisa kok tapi niatkan suri Imam Ahmad rahimahullah raf'ul jahli an nafsihi niatkan urang sakola murang kali sakola urang salik di majlis ilmu keur biceun kabodohan tina diri urang da hukum asal manusia mah teu terang nanaon teu uninga nanaon di mana urang dilahirkeun teu gaduh ilmu tah urang salik di majelis ilmu maca buku maca kitab ngadangukeun ustaz ngadangukeun naon para kiai keur naon keur nambihan ilmu miceun kabodohan an nafsihi tina diri urang terus ditambihan Imam Ahmad rahimahullahu taala wa an ghairihi itu deui niatkeun ku anjeun miceun kabodohan ti batur maksudna
didinya unsur dakwah. Jen ilmu teh lain keur soranganeun. Ilmu teu misalkeun dicatat ku nyalira, hafal ku nyalira, amal ku nyalira, batur mah ulah hafal. Batur mah teu kedah terang, cekape keur abi teu. Tapi saena urang dina niat nyiar ilmu teh mikeun kabodohan tina diri sorangan oge tina sasami. Mikeun kabodohan, nyingkirkeun kabodohan tinu janten wargi urang sadaya. Ieu saur Imam Ahmad rahimahullah anu leres dina niat nyiar ilmu. Ieu ilmu nu bakal manfaat. Adapun di akhir urang terkenal, di akhir urang misalkeun kaanggo ilmuna, terakhir urang misalkeun tiasa kaditu ka dieu, batur hoyong nyuhun nyandak manfaat faidah tina ilmuna, ada min fadli rabbih. Ieu mah kautamian bisa di Allah Subhanahu wa taala. Ngan lain semata-mata orang hoyong sapertos kitu. Niat di awal di mana orang ikhwata iman rek mikeun kabodohan tina diri sorangan, oge mikeun kabodohan ti diri nu sanes tan niat awal. Jadi disebutkan Imam Ahmad rahimahullah niat anu leres dina nyiar ilmu. Ikhwata iman rahimakumullah, maka kitu nalika Nabi alaihi salatu wasalam nalika ngadogikeun tentang jalmi anu dikehendaki ku Allah hiji kasayan, dikahadean. Saur Nabi alaihi salatu wasalam dina hadis riwayat Bukhari rahimahullahu taala, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Tanda Allah ngerasakeun ka hambana hiji kasayan, hiji kahadean, yufaqihu fiddin. Allah bakal memberikan kefakihan, masihan kefakihan fiddin dina agama. Berarti ieu hadis ikhwata iman rahimakumullah meningakeun ka urang ilmu anu dimaksud nu kedah diniatkeun supados mikeun kabodohan ti diri sorangan oge ti diri nu sanes nyaeta ilmu fiddin, ilmu dina agama. Ilmu agama. Ikhwata iman rahimakumullah, jadi antawis adab nu pertama dina urang nyiar ilmu adab ke diri pribadi. Dimana tadi disebutkan nyiar ilmu teh ibadah. Karena orang dina nyiar ilmu kedah diniatan niat mikeun kabodohan tina diri sorangan oge tina diri nu sanes. Ieu dina niat nyiar ilmu. Ikhwata iman rahimakumullah, teras turunan dina perkawis yen nyiar ilmu teh ibadah. Di mana orang salikna, orang mapahna, orang ngaluangkeun waktosna, ieu sadayana ma'jur, sadayana bakal berpahala. Anu nyayogikeunana, anu nyiapkeun perlengkapanana, anu nyayogikeun masjidna ma'jurun, sadayana bakal kaing pahala. Nu memfasilitasina sadayana kumargi tadi ilmu teh ibadah. Jantan ikhwata iman rahimakumullah, urang kedah ngaraos bingah. Sok sanaos misalkeun urang di mana salik di majelis ilmu sireum wae. Naon sireum Ibu Bapak? Di sisi peureum. Nu akhirna jadi da peureum di sisi jadi bubar poho. Tapi orang parantos janten panitia, ieu ge panitia nyayogikeun peralatanana nu ngabantos terlaksanana. Maka ikhwata iman rahimakumullah, imut kana firman Allah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Pilih tulung anjeun dina kasayan sareng katakwaan. Di mana urang nyiar ilmu, di mana tadi ilmu disebutkan ibadah, eta ibadah mangrupikeun hiji kasayan, mangrupikeun hiji katakwaan. Nah, ikhwata iman rahimakumullah, turunan tina ilmu nyaeta ibadah, di mana ibadah
di antawis syaratna nyaeta kedah ikhlas. Tadi disebutkan nusur Imam Ahmad di antawis ciri ikhlas dina nyiar ilmu teh di awalna niat micin kabodohan tina diri pribadi oke tina diri nusanes. Ditambihan ku para ulama bahkan ima janten syarat mutlak dina keikhlasan urang parantos uningan sadaya di mana orang nyiar ilmu kedah ikhlas lillahi ta'ala. Tadi diting lillahi ta'ala di mana orang unsurna micin kabodohan tina diri sorangan oke tina diri nu sanes. Terus anu kadua ikhwata iman rahimakumullah turunan tina ikhlas dina nyiar ilmu di antawisna tiasa ku urang dikumpulkan janten opat kriteria. Disebutkan hiji jalmi ikhlas, disebutkan hiji jalmi tiasa dipasihan pahala ku Allah Subhanahu wa taala dina nyiar ilmu. Nah urang berada dina nyiar ilmu nu kedah ditanamkeun kana manah urang sadaya, ditanamkeun kana urang kali urang sadaya nu pertama urang kedah gaduh keyakinan di anna talabal ilmi imtisali amrillah. Pertama, urang salik di majlis ilmu teh kedah diniatan oge sing kenging pahala ti Allah. Enten ikhwata iman nu pertama, dina setiap perintah Allah Subhanahu wa taala anu dilakukan ke urang sadaya, sadayana kedah diniatan. Di mana Nabi alaihi salatu wasalam innamal a'malu bin wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wa man kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Ikhwata iman, dina perkawis urang niat, maka niatkeun urang nyiar ilmu, calik di majelis ilmu di mana orang oge miharep kana pahala ti Allah. Nyuhunkeun pahala ti Allah. Dan itu semata-mata orang abring ungkat angkat misalkan kana hiji riungan. Nah hiji majelis. Di mana riungan majelis orang sadaya niatkeun supados salikna orang sadaya, capena orang sadaya, terkurangi waktuna orang sadaya makjur nyaeta kaing pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah Subhanahu sebutkan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Ikhwata iman rahimakumullah. Eta nu pertama, dina turunan ikhlas dina nyiar ilmu di mana urang niatkeun dina mapahna urang bermajlisna urang sadaya ieu supados kangge pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Kami diibaratkeun sapertos dina kasabaran. Di mana ikhwata iman dina kasabaran oge kadah diniatkeun nu namina al-imtisal li awamirillah. Berharap pahala kenging di sisi Allah. Janten kami dicontohkeun mah urang nyiar ilmu sareng misalkeun hiji kasabaran misalkeun hiji jalmi sami-sami salik di majelis ilmu. Sami-sami calik di masjid anu mulia. Anu hiji niat nama naon hoyong ngantosan reureuh hujan. Ya tadi pas salat di dieu ba'da salat hujan. Kahujanan teu nyandak jas hujan. Bari ngantosan we ngantosan anu kadua lebih di Raja Polah di Ciawi itu nganggo motor jas hujan ngahajak ka dieu hujanna. Leres-leres hoyong nyiar diniatan hoyong kaging pahala diniatan ti bumi keneh di ditu. Hoyong setiap langkahna pamikanna motor setiap naon kebul nu kaluar tina gas gitu. Hoyong kaging naon pahala diniatan. Eta dua jalmi calikna sasarengan. Agigir-gigir tapi pahala di sisi Allah benten. Jadi ibarat hiji jalmi dina kasabaran, hiji jalmi anu niat
hoyong kaing pahala ti Allah nu hiji mah da kumaha deui. Contoh dina kaayaan hiji jalmi nuju dipuji ku Allah Subhanahu wa taala, misalkeun nuju teu gaduh bekal, teu aya pada melan. Teu aya pada melan. Saurang nyebatkeun ya tos angkat kaditu kadieu ngalamar damel kaditu kadieu tapi can kenging wae. Cobi anjing bade naon? Bade ngalamar deui. Padahal nu di bumi di dapur tos teu ngepul misalnya. Tapi ngan sebatas tos capek kaditu kadieu kan we anjing aya deui. Teu diniatan, ya Allah mudah-mudahan dipaparin kasabaran, tina kasabaran kenging pahala ti anjeun. Maksudna dina manahna teh dina kasabaran hoyong kenging pada melante, oke hoyong dipasian pahala. Nu pertama teu aya, nu kadua sami dina kaayaan panginten teu gaduh pada melan. Aditu kadieu sami teu kenging pada melan, tapi dina mapahna dina milarina gitunya diniatan ya Allah ya, di ujian ti anjeun ya Allah, tapi kami ya mudah-mudahan termasuk jalmi anu sabar anu bakal kenging pahala kesabaran. Sabenten ya, di mana urang hoyong kenging pahala teh kedah diniatan. Selain urang dina sabar, dina ikhlas gitunya, oke kedah aya niat imtisal. Niat di mana urang kedah kenging pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling jelas seperti dina sabda Nabi alaihi salatu wasalam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban. Man qama lailata ramadhan imanan wa ihtisaban. Dina sabda Rasul ihtisaban. Sahajalmi anu puasa kalawan iman wa ihtisaban sareng mengharapkan pahala ti Allah. Eta poinna. Benar di kata iman rahimakumullah, kurang di mana nyiar ilmu oge dina tarik majelis ilmu kedah ikhlas, selain ikhlas lillahi taala suhunkeun pahala atau ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terus anu kadua, perkawis nu kadua dina raraga urang ikhlas nyiar ilmu, dan yakin nyiar ilmu teh ibadah, maka nu kaduana nyaeta niatkeun ku urang sadaya kanggo hifdzu syariatillah. Urang nyiar ilmu teh kanggo ngajagi syariat Allah Subhanahu wa taala. Kanggo ngajagi syariat Allah. Di anna hifdzu syariatillah yakunu bit ta'allum. Di mana urang ngajagi syariat Allah Subhanahu wa taala maka kedah diajar, kedah nyiar ilmu. Seperti Allah Subhanahu wa taala nalika meninggalkan ka urang sadaya, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Saestuna Allah Subhanahu wa taala kami menurunkan Al-Qur'an, az-dzikra wa inna lahu lahafizun, oge kami nu pasti bakal ngajagi. Para ulama ahli tafsir nyebatkeun ngajagina Allah kana Al-Qur'an anggo naon? Bihifdzi fis sudur. Nyaeta dihafalkeun dina dada kaum muslimin. Wakada dikasih tutur, oke, ditulis ya dina buku-buku ku tinta. Itu deh ilmu-ilmu nusane. Para ulama nyebatkeun hifdzus syariah, di mana orang niatkeun nyiar ilmu teh keur ngajaga syariat. Ya, kanggo ngajagi syariat Allah Subhanahu wa taala supados terus berlanjut. Bersaha keur anak turunan urang sadaya. Tapi lamun sa generasi gitunya, generasi ayeuna misalkan ya, generasi naon namina generasi modern, generasi milenial, teu aya nu nyiar ilmu, teu aya nu belajar baca Iqra, baca Quran, teu aya nu belajar tentang hadis, sadayana pokona sadayana sok diajar pelajaran umum sadaya. Maka ikhwata iman rahimakumullah, punahlah syariat Allah Subhanahu wa taala. Seperti sabda Nabi alaihi salatu wasalam, di mana termasuk musibah atau nabi termasuk hilangna ilmu, leungitna syariat,
sar Nabi alaihi salatu wasallam diqabdil ulama, dimautkeuna para ulama. Dan ikhwata iman, kami urang kalengitan hiji ulama sakecamatan hiji. Urang kedah ngaraos naonamina sedih. Maka langkung abot musibah dikantunkeun ku hiji ulama daripada misalkan sadesa teu aya. Musibah keneh maut hiji ulama daripada leungit jalmi sadesa. Pengaruhna naon? Pengaruhna kana penjagaan syariat. Kami sadesa teu aya nu hafal kana Al-Qur'an, teu aya nu hafal kana hadis, teu aya uninga kana ilmu agama di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ya. Moal patos nu namina bermadarat kanggo Islam. Tapi mautna hiji ulama, hiji we misalkeun ulama besar we misalkeun sapatos kapungkur saha? Misalkeun Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, Umar Ibnu Khattab, sareng kapungkur saha Zaid bin Sabit sareng sajabina bersedih. Kita diurang ayeuna ulama Indonesia misalkeun sa ulama kasohor kamari misalkeun sapertos saha Syekh Ali Jabir misalkeun rahimahullah rahmatan wasi'ah. Urang ngaraos sedih sadayana. Tapi lamun misalkeun nu maot saha bencana alam kamari misalkeun padahal seueur pisan. Sedih mana? Sedih keneh teu aya hiji ulama. Nah, ikhwata iman kitu deui disebutkeun ku para ulama di mana urang ikhlas nyiar ilmu teh di antawisna niatkeun di mana urang nyiar ilmu teh niatna kanggo ngajagi syariat Allah Subhanahu wa taala. Carana para ulama menyebutkan nu pertama bihifdzi is-sudur wa tsani bihifdzi fi as-sutur. Carana urang ngajagi syariat nu pertama nyaeta dihafalkeun dina dada kaum muslimin. Tadi dihafalkeun. Sapatos Al-Qur'an dihafalkeun. Sapatos hadis-hadis Nabi dihafalkeun. Ieu penjagaan syariat. Ras nu kadua al-hifdzu fis sutur oge dijaga dina naon? Dina tulisan. Itu termasuk penjagaan syariat. Al-Qur'an ditulis, hadis ditulis, ilmu usul ditulis, ya. Sadaya ilmu ditulis. Ieu mangolpikeun penjagaan kana syariat. Nah, ikhwata iman rahimakumullah, teras nu katiluna antan nuya bidzalika himayatus syariah wa difa'u anha. Nukatiluna niatkeun urang dina nyiar ilmu teh keur ngabela. Ngabela saha? Ngabela syariat. Pilih dina hiji waktos aya orang-orang jahil dari kalangan orang-orang kafir menyerang Islam. Memojokkan Islam, menghinakan Islam. Cobi lamun urang teu uninga kana ilmuna, urang teu uninga kana naon anu kedah diilmuan ku urang. Panginten hare-hare we meureun aya Quran ditincakan oge. Hare-hare we meureun lamun aya misalkeun Nabi alaihi salatu wasallam dihinakeun oge. Sabab teu aya ilmuna. Tapi jalmi nu gaduh ilmu kalawan niat hoyong ngabela Islam, ngabela syariat Islam, ngabela Allah sareng Rasulna, maka bakal kajagi Islam, kajagi syariat. Moal aya jalmi anu ngalecehkeun, nu ngarendahkeun, nu ngahinakeun, aya nu ngahinakeun dilawan. Aya nu ngalecehkeun kurang dilawan. Tapi lamun teu gaduh ilmu, moal aya nu ngabela. Lamun nu kadua tadi menjaga, lamun nu katiluna membela. Jadi ku ilmu tadi niatkeun ku urang sadaya, di mana niatkeun karena Allah, kenging pahala ti Allah, niatkeun ku urang sadaya kanggo ngajagi syariat, ngajagi Islam, nu katiluna kanggo ngabela Islam. Ya. Sok sanoh sok aya syubhat, sok aya naon namina talbis bagian kaum muslimin. Kan Allah mah naon namina teh terus ngajaga Quran, kenaon urang ngajaga deui. Allah maha kuat karena orang ngabela-bela deui gitu. Ya, laras Islam teu ditulung ku urang tetep Allah bakal nulung Quran. Usahanya kudu sanes. Islam tetap ya'lu wa la yu'la alai. Islam moal dielehkeun terus bakal menang, bakal jaya, tetap urang kedah yakin. Tapi bukan berarti kita kemudian berdiam diri sanes.
Sanes berarti Islam terus bakal maju lamun urang cicing. Lamun urang cicing Allah ngagarakeun anu sanes tentuna. Dan sadaya pikir pasti bakal aya sebab. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala di mana naon masihan kaci da kasayan kanggo para penuntut ilmu kumargi dina niatna oge nu laresmah dina nyiar ilmu teh tadi kanggo ngajagi syariat, ngajagi Islam oge ngabela Islam, ngabela kaum muslimin. Ikhwata iman rahimakumullah, komo dina masalah pembelaan, dina masalah orang menjaga syariat Islam, khususna dina masalah orang ibadah ke Allah Subhanahu wa taala teu saalit nu kedah dibela ku urang, nu kedah dijagi ku urang. Dari tangan-tangan jahil, dari niat-niat keduniaan anu ditembuskeun ku orang-orang kafir. Seperti kapungkur ya di zaman krisis misalkan atau nabi di zaman-zaman seueurna kelompok-kelompok nu menyimpang di mana seueur anu ngadamel sareng ngaya-ngayakeun hadis-hadis palsu, disumpingkeun hadis-hadis palsu, keterangan-keterangan palsu disandarkeun ka Nabi alaihi salatu wasallam teu saalit. Kami urang buka misalkan dina Sunan Abi Dawud, Sunan Imam Tirmidzi atau nabi tina naon nu diserap dengan bahasa Imam Muslim seueur anu ditulis anu diuninga tentang hadis-hadis dhaif, hadis-hadis lemah. Kami urang teu uninga kana hadis-hadis nu sahih, urang teu uninga kana nu namina riwayat-riwayat anu sahih teu terang ilmuna bade kumaha. Sadaya urang ditelan mentah-mentah sadaya. Ajantan ikhwata iman rahimakumullah dina urang nyiar ilmu niatkeun di mana orang niat kanggo ngabela syariat, ngabela Islam. Terus nu kaopat na ikhwata iman rahimakumullah antan ya bidzalika ittiba'a syariati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nu kaopatna niatkeun ku urang sadaya balik di majelis ilmu ngajajab urang kalih ka majelis ilmu kanggo naon? Ittiba'i syariati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niatkeun urang teh rek nuturkeun syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niatkeun urang teh bade nyandak warisan para nabi. Di mana para nabi ikhwata iman rahimakumullah lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para nabi sareng para rasul mah teu aya nu ngawariskeun dirham sareng dinar. Teu aya nu ngawariskeun harta sareng tahta. Nabi alaihi salam innama warathu al-ilma. Para nabi sareng para rasul mah mung ngawariskeun hiji naon? Ilmu. Ngeten? Urang ngajak urang kalih teh sanes niat sakola teh supados kenging ke sakola di anu, jabatan di anu, sareng kasohor di anu. Keun eta mah nomor 100 na eta mah. Tuh. Tapi niatkeun wa tadi parantos disebatkeun sadaya, raf'ul jahli an nafsi wa ghairihi, niatkeun urang micin kabodohan. Niatkeun urang imtisalu amrillah. Urang nyiar hoyong nyiar ilmu teh kanging ganjaran pahala ti Allah. Urang nyiar ilmu teh kanggoran hifdzus syariah, ngajaga syariat. Urang nyiar ilmu teh kanggoran himayatus syariah keur ngabela syariah, ngabela Islam. Nu kalimana niatkeun urang bade nyandak warisan para nabi. Bade nuturkeun syariat para nabi, khususna nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ikhwata iman rahimakumullah, jadi antawis dina poin pertama adab kanggo diri urang sadaya, adab nu kedah ditanamkeun. Nu pertama tadi nyata ibadah, di mana nyiar ilmu teh ibadah. Bagian tina ibadah dina nyiar ilmu tadi 5 sifat atau nabi 5 kriteria kanggo leresna niat urang dina nyiar ilmu. La tatlub minhu syuhrah, wa la tatlub minhu dinar, wa la tatlub minhu darahim. Ulah sakali-kali urang niatkeun nyakolakeun murang kali urang salik di majelis ilmu komo ada ilmu syariat, ilmu agama, hoyong terkenal, hoyong kasohor, hoyong kenging gaji agung, hoyong kenging tahta, hoyong kenging harta.
Eta mana sabarahan sekian teu kedah dipikirkeun. Ya. Di mana janji Allah Subhanahu wa taala, di mana lamun urang misalkan ngabela agama Allah, Allah pasti ngabela urang. Nabi alaihi wasallam ke sahabat Abdullah bin Abbas, ihfadillah yahfadka, ihfadillah tajidhu tujahak. Lamun anjeun ngajaga Allah, yani ngajaga syariat Allah Subhanahu wa taala, Allah pasti ngajaga anjeun. Ulah sieun urang dina kaayaan fakir, ulah sieun urang dina kaayaan kakirangan. Salami urang jihadun fi sabilillah, jihad di jalan Allah, wa talabul ilmi minal jihad, lagi nyiar ilmu ti bagian tina jihad, bahkan para ulama menyebutkan afdalul jihad talabul ilmi. Bahkan para ulama menyebutkan jihad nu paling agung, jihad nu paling mulia, jihad urang dina nyiar ilmu, jihad dina micen kabodohan. Jihad anu agung. Ya. Nah, ikhwata iman rahimakumullah, ya. Naon namina tadi adab nu pertama adab dina nyiar ilmu. Terus nu kaduana, ya. Adab dina nyiar ilmu ikhwata iman rahimakumullah, maka nu kadua dina adab nyiar ilmu nyaeta kun ala jadatis salafis shalih. Ya. Adab dina nu kadua nyaeta urang kedah nuturkeun kumaha kapungkur para ulama dina nyiar ilmu. Nuturkeun kebiasaan, nuturkeun anu parantos dilampahan ku para ulama, khususna para sahabat sebagai murid pertama, murid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabada para sahabat, para tabi'in, sabada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, sabada aranjeuna atba'ut tabi'in, orang-orang soleh, orang-orang ahli ilmu. Tuturkeun, ya. Janten langkah-langkah sareng napak tilas kapungkur kumaha para ulama dina nyiar ilmu. Kumaha kapungkur para ulama dina nyiar ilmu, khususna kanggo diri pribadi marantena nu kedah dituturkeun ku urang sadaya. Yantawisna fa innahum, di mana aranjeuna ikhwata iman rahimakumullah, dina nyiar ilmu teh anu dijalani ku marantena, maka ikhwata iman fa innahum yatafaqqahu fi at-tauhid wal ibadati wa nahwi. Di mana kapungkur para ulama pancegkeun heula, atanapi nu paling pertama seueur dipelajari min amrit tauhid, eta dina urusan tauhid. Ilmu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Beradab ka Allah Subhanahu wa taala. Summa kadzalika fit ta'abbud. Dan ulama kitu dikapungkur ulama salafus saleh di mana marantena laras-laras dina urusan ibadah. Laras-laras ketat dina urusan ibadah. Sakinten eta ibadah ku Allah sareng Rasulna teu aya anjuranana, teu dianjurkeun ku Allah sareng Rasulna, kapungkur para ulama sama sekali alim nyobian eta ibadah, nyobian eta amalan. Bahkan Imam nu opat oge senantiasa dina maknana nyebatkeun kita sahal hadis bahwa madhabi, lamun aya ucapan aya hiji pendapat sim kuring, ya, anu menyelisihi hiji hadis atanapi hiji ayat, maka tuturkeun eta hadis atanapi ayat bahwa madhabi, maka eta madhab abi nu salarasna. Di mana kapungkur para ulama termasuk mazhab anu opat senantiasa nganjurkeun taqdimu al-ahadits atau taqdimu an-nusus al-qat'iyyah. Tuturkeun di mana dalil-dalil anu sahih. Ya. Sok sanaos misalkan dina hiji waktos berbenturan sareng pendapat hiji ulama. Sadayana ngajarkeun sapertos kitu. Tah ku urang kedah dituturkeun, ku urang kedah napak tilas kumaha kapungkur para ulama dina nyiar ilmu teh di mana fleksibel. Teu sadayana keukeuh mun a we misalkeun.
Kapungkur para ulama begitu. Ya, seperti Imam Syafi'i rahimahullah oge gaduh dua pendapat, qaulul qadim wa qaulul jadid. Aya pendapat lama, aya pendapat baru. Jadi Imam Ahmad rahimahullah aya pendapat lama, aya pendapat baru, mutatawwirah. Di mana aya perkembangan, aya perubahan. Tah kitu deui urang para bapak, para ibu rahimanu rahimakumullah, panginten kapungkur dina hiji ibadah diajarkeun ku ibu rama urang sadaya, diajarkeun ku guru agama urang sadaya, kapungkur di lembur teh ieu misalkeun. Oh ternyata berjalanna waktu urang nalika nambih deui majelis ilmu, nambih deui urang pangartos, oh ternyata asa beda ieu mah. Teu sami sareng kapungkur diajarkeun ku pun guru, kapungkur ku pun biang kapungkur. Tah, urang mulai buka harus berlapang dada pertama, nu kadua harus meminta kepada Allah, nyuhunkeun ke Allah dibukakeun hidayah. Tuh. Oh ternyata pami ditingali dibandingkeun, oh ternyata kapungkur mah ieu teh anjuranana panginten kirang afdol. Tah nu langkung afdol ieu tingali ke urang, ditaroskeun ka guru urang misalkeun naon bentenna. Kebiasaan para ulama kapungkur khususnya dalam masalah ibadah itu kami ayat dalil nu langkung sahih, ayat keterangan nu langkung tiasa dipertanggungjawabkeun malih pendapatna. Eta sadaya nu diajarkeun ku penggur ku para ulama. Kitu deui urang ayeuna salik di majelis ilmu kedah siap menerima hal yang baru, kedah siap urang berlapang dada, ulah ngarasa aduh amalan urang ieu disalahkeun, ibadah urang dilepatkeun. Itu anjeun saha. Nah ikhwata iman, para ulama kapungkur nepihkeun ya. Di anna man ghairu an-nabi wal mursalin laisu ma'sumun. Kumargi selain para nabi, selain para rasul teu maksum. Lain berarti orang misalkan merendahkan pendapat Imam Ahmad, merendahkan pendapat Imam Syafi'i misalkan. Salaki sahur Imam Nu'apat oge, Imam Ahmad, Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Malik nyebatkeun sadayana dina maknana lamun aya pendapat nu bertentangan sareng hadis nu sahih, bertentangan sareng Al-Qur'an, maka picin pendapat ieu sing tebih candak dalil-dalil anu sahih. Ieu teh diantawis adab urang dina nyiar ilmu. Teu kenging ditutup. Sekali orang kekeh petekeh pokona mah kudu ceuk guru nu baheula, pokona mah kudu ceuk karuhun. Kami orang tos gaduh sifat pokona kudu ceuk karuhun, pokona kudu kapungkur ceuk guru nu kapungkur, tidak menerima perubahan, ieu tiasa nutup pintu ilmu. Ieu tiasa nutup atanapi teu gaduh adab kanggo dirina dina nyiar ilmu. Mari kami orang nyiar kapungkur para ulama itu dan tentu naon antos dipahami ku anjeunna pasti nu paling bener henteu. Waktu ucapan Abu Hanifah rahimahullah ya, di mana saur anjeunna di mana qauli shawabun yahtamilul khata. Pendapat kami saur Abu Hanifah rahimahullah ya shawab bener. Kamu Abu Hanifah nyandak pendapat atau nabi istimbat nyandak faidah dina Quran, ieu pendapat beliau misalnya. Tapi saur anjeunna yahtamilul khata, bisa wae salah. Ieu mah pendapat manusia. Wa qaulu ghairi khata, pendapat selain abimanya salah. Yahtamilus shawab, tapi bisa wae benar. Tah urang oge ikhwata iman rahimanu rahimakumullah, dina nyiar ilmu, misalkan urang salik di hiji majlis, di hiji ajengan, di hiji kiai, baik orang nyobian di salik di majelis anu sanes, di kiai nu sanes, di tempat nu sanes, oh ternyata geuningan benten aya perbedaan. Ulah kekeh urang pokona mah ajengan ieu paling bener, dengan ieu paling bener, sanes kitu cara. Ya. Carana ikhwata iman rahimanu rahimakumullah antun ditaroskeun ya. Alaan alasanana kumaha teras naon namina dalilna kumaha kan tiasa digabungkeun ku urang. Ulah kalah misalkan jadi nu kadua, urang diadu dombakeun teu kenging. Dengan ajengan, tuh saur ajengan itu mah anjeun teh salah, teu kedah kitu. Eta justru menutup pintu ilmu, justru memunculkan dan memicu nu namina
musuhan. Kapungkur para ulama teu kitu. Sok sanaos benten saha misalkan Imam Ahmad rahimahullah atau Nabi Imam Malik rahimahullah disebutkan ke para ulama nalika misalkan pangker Imam Syafi'i rahimahullah nya ikut pendapat Imam Syafi'i. Bapak misalkan contoh di nabab misalkan nunamina naon kunut subuh misalkan Imam Syafi'i rahimahullah nyebutkan pendapatna sunnah. Isaur pendapat sanes sanes sunnah eta mah hadisna lemah. Itu apakah janten gontok-gontokan henteu omok dina perkawis masalah fikih itu di urang khususna di Indonesia seueur anu misalkan janten musuh janten pakeheul janten teu pataros gara-gara masalah fikih gara-gara masalah fikih itu sanes usul sanes akidah gitunya sanes misalkan rukun Islam mun misalkan beda hiji jalmi gaduh yakin rukun Islamna 4 sampai anu kitu mah gitunya kada dilaraskeun gitunya tapi lamun misalkan rukun Islamna sami kiblatna sami nabina sami agamana sami benten saalit dina masalah misalkan gerakan salat saalit dina bacaan salat riwayatna aya panginten tadi derajat pemahaman dina sahih sareng henteu tadi kirang kumaha urang carana tinggal kapungkur para ulama. Gimana kapungkur para ulama? Pertama berlapang dada, terus nu kadua nampi kana perobihan. Tuh. Kami orang tadi ini dina pendapat anu kirang kuat, ternyata ayeuna masihan nyodorkeun ka urang sai dalilna langkung kuat, tampi kalawan lapang dada. Eta kebiasaan para ulama kapungkur. Tah idi antawis adab dina urang nyiar ilmu. Tadi orang nyontok ke para ulama salaf. Di antara yang dilakukan ke ulama salaf nyata nampi perubahan, nampi perobihan khususnya di masalah tadi ibadah di masalah fikih. Oke, saudara para ulama disebutkan kapungkur para ulama iltizam bi azhar Rasul sallallahu alaihi wasallam kacida mayunkeun namina pendapat Rasul atau nabi asar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seperti tadi sebutkan Imam Syafi'i kita jebatkan di mana lamun ayat hadis nu sahih teras bertentangan sareng pendapat kami bikin pendapat kami. Itu kunaon? Ya tadi disebutkan yen ulama salaf mah mayunkeun ngagungkeun nu namina hadis-hadis Rasul. Itu teras nu salajengna masih dina adab nu kadua adab urang nuturkeun ulama salaf di annahum tarkul jidal. Katiluna dina adab nu kadua biasa kapungkur para ulama salaf teh ninggalkeun debat. Diajarkeun ku para ulama kapungkur ulang teh ulah resep debat. Debat naon? Debat kusir. Debat anu teu aya manfaatna. Kan sok aya debat-debat anu manfaat, misalkan diskusi. Diskusi hiji permasalahan tapi dua belah pihak ya komitmen saha nu paling kuat dalilna teras tiasa dicerna ilmiah kahartos rek nuturkeun. Pami kitu ti awal mangga ayakeun diskusi. Tapi lamun niatna hoyong pakuat-kuat dalil, hoyong pakuat-kuat keterangan, itunya nu akhirna anger keukeuh kana pendapat masing-masing lebih baik diting. Tong dilayanan. Eta seperti dina firman Allah Subhanahu wa taala di antara sifat-sifat orang mukmin wa ibadur rahman alladzina la yamsuna fil ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Lamun orang misalkan berhadapan sareng ayo wae nu ngajak debat padahal kebiasaan ge anjeunna teh pamitos dipasihan uninga hiji katerangan anu sahih nu leres angger teu ngamalkeun. Tunya justru misalkan niat nanti hoyong kan hungkul nunamina koma ayeuna mah tenar misalkeun atarapi niatna hoyong masihan syubhat ka kaum muslimin tong dilayana. Tapi para ulama katanya ninggalkan sama sekali debat kecuali tadi di awal terus komitmen kedua belah pihak hoyong sami-sami mencari kebenaran, bukan ingin mempertahankan pendapat, bukan ingin mempertahankan dan unjuk gigi naon dalil yang dimiliki. Maka para ulama ninggalkeun jidal. Itu diurang.
Dina bermasyarakat misalkan hayo yang ngajak debat kedah di layanan gitu. Kami anu naros mah jadi jawab gitu. Tapi lamun niat nah hoyong orang debat orang ieu lebih baik ditinggalkan. Wal khawdu fi ilmil kalam oge kapungkur para ulama salaf tinggalkeun tur nepihkeun ilmu kalam. Ya, nyata ilmu filsafat. Kaseueuran kapungkur para ulama nebihan diri tina memperdalam ilmu filsafat. Adapun misalkan muqaddimah atau nanti orang naon namina ilmu orang tentang agama tos kuat, terus hoyong misalkan membantah, hoyong ngabela agama Islam tina pemikiran-pemikiran sesat nu kaluar tina filsafat misalkan ya tiasa gitu. Kan secara umum misalkan orang kedah nebihkeun nu namina ilmu naon? Ilmu filsafat tadi, ilmu kalam. Tuh, tong hoyong. Kaseueuran para ulama salaf kapungkur ngaraos hanjakal. Sepatos misalkan diantais para ulama kepada seueur naon anu hanjakal seperti Imam Al-Asy'ari rahimahullah. Ya, hanjakal pernah diajar ilmu filsafat, memperdalam maksudna jero teuing tebih teuing dina mempelajari ilmu filsafat. Mari dina ilmu filsafat seseuna koma filsafat tentang keagamaan banyak mencari tentang naon namina zat Allah Subhanahu wa taala, mempertanyakan raka itu. Atau kemudian para ulama menebihkeun dina perkawis memperdalam ilmu kalam. Ikhwata iman rahiman rahimakumullah, sifat anu kadua. Kata Nabi adab nu kadua dina raraga orang beradab dina nyiar ilmu. Terakhir anu katilu adab nilari ilmu, nyiar ilmu kanggo diri pribadi nu kedah ditanamkeun dina jiwa orang sadaya nyaeta mulazamatu khasyiatillah. Biasakeun urang naon namina menumbuhkan ketakutan kasieun kasaha ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kedah dibiasakeun sedini mungkin. Biasakan kamu orang kalih orang, dibiasakan ka diri orang sadaya naon khasyatullah sieun ka Allah. Sieun ka Allah. Misalkan orang diajar naon namina, diajar tentang rukun Islam. Diajarina kalimat dua syahadat, diajar misalkan salat, jalmi nu teu mengucapkeun kalimat syahadat atau napi teu nyumponan dina konsekuensi kalimat syahadat. Terang syarat la ilaha illallah, terang rukun la ilaha illallah misalkan yeun urang teh bisi terjerumus kana kekufuran. Yeun misalkan urang teh ngalanggar kana parentah Allah. Biasakeun ku urang sadaya di mana urang nuju nyiar ilmu teh khasyatullah nyata sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Sapertos anu ku Allah Subhanahu wa taala diunakeun dina surat Fatir surah Allah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Jalmi anu sieun ka Allah nyaeta para ulama. Kumaha anu sieun ka Allah teh nyaeta jalmi anu sieun pami ilmuna jadi bumerang. Sieun pami ilmuna kalakah janten jadi adab. Seperti dina firman Allah dina surat As-Saff kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Kacida ageung kapendu Allah, kabenci Allah bersaha jalmi anu gaduh ilmu ngucapkeun hiji kahadean kabatur dakwah hiji kahadean la ta'alun tapi aranjeunna teu miga gawe. Jadi bumerang bahaya sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Gaduh hiji pangartos, gaduh hiji ilmu gitunya. Sieun pami eta ilmu jadi bumerang. Maka salagi aya kesempatan, salagi aya kekuatan ti Allah, nalika tiasa enggal amal teh. Kita di atas bentuk urang sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Sieun lamun urang pangantos terang misalkan perkawis riba. Dina riba pangati saur Allah Subhanahu wa taala jalmi anu tos naon namina teh disebutkeun ku Allah anu ngajak perang ka Allah sareng Rasulna ngahajakeun berbuat riba misalkan
Bahkan disebutkan bahwa riba termasuk dosa anu dilaknat, perbuatan dilaknat ku Allah. Sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Intina tadi praktek riba itunya nu ngawakna, anu nyatetna, nu nuangna, nu mantuanana gitu kan. So Rasul teh finnar sadayana di neraka wal a'udzubillah. Tuh. Sareng seueur eta mah contoh misalkan. Nah, lamun tadi ilmuna laras-laras diniatan ti awal ikhlas dina nyiar ilmuna. Terus tadi keur ngajaga syariatna, keur ngabela syariatna, tadi keur nuturkeun sunnah Rasulna, pasti bakal terlahir nu namina khasyatullah sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Ya. Enten ikhwata iman rahimakumullah, adab nu kedah dipimili ku urang sadaya, nu katilu nu kedah ditanemkeun ka diri urang sadaya nyaeta sifat khasyah sieun. Ya, takut ya. Sieun pami pangarti anu parantos diuninga ku urang ternyata bermanfaat alias jadi amal diamal. Dah gaduh kasieun. Maka ikhwata iman rahimakumullah, saudara para santri teh mah gitunya al ilmu bila amalin kasyajari bila samuratin. Mun ilmu nya teu wae diamalkeun maka ibarat urang melak tangkal tapi teu hayeuh wae buahan. Nya disebor tiap dinten tinggal dipelong tiap dinten daunna mah manis sae gini. Tapi hayeuh teu buahan, kaburu akiah. Anggar teu buahan. Nah, ilmu deui kitu. Tapi lamun jalmi misalkan tadi tertanam keikhlasan, tertanam adab-adabna tadi terlahirlah nu namina adab nu katilu nyaeta khasyah, nyaeta sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Ikhwata iman rahimakumullah, nu terakhir hiji ungkapan di hiji ulama nyata Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah, di mana anjeunna kantos ya ngadangu ti salah sawios guruna ya. Qala sami'tu abi yaqul teras disebutkeun yen bapana teh sering wae ngemutan, yen ramana teh sering masihan nasihat ka samurang kalihna. Naon di antawis nasihatna? Sami'tu Ali bin Abi Thalib yaqul, kantos ngadangu ucapan sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, naon hatafal ilmu bil amal fa in ajabahu wa illar sahala. Saur Ali bin Abi Thalib, di mana ilmu bakal terpanggil, ilmu bakal kapanggih bil amal lamun diamalkeun. Dina bahasa sanes istaqarral ilmu bil amal. Ilmu teh bakal netep, bakal pageuh dina otak, dina dada hiji jalmi bil amal. Lamun eta ilmu diamalkeun. Kita disieun lamun ilmu teh diamalkeun teh sieun ilmuna leungit icau. Tapi lamun urang bade ngiket ilmu kunaon? Ku amal. Terang haramna riba tinggalkeun, amalkeun. Terang urang misalkan salat kada khusuk dina salat. Terang ilmu ngadoa saya dina salat diamalkeun. Tapi lamun teu diamalkeun ditaros hilap deui. Sapatos Quran. Keur murang kali komo misalkan di rumah Quran atau napi di pesantren, ustad rek nu naros kumaha nya? Teu pados hafalan teh napal. Teu pados hafalan teh raket dina dada. Teu wae capek murojaah. Ditaros sok salat wangi tara. Sok diaos tara hafalanana, tara ikiraha hafalna, rek iraha napalna. Lamun hoyong ngapel hafalan urang, ilmu urang kudu diamalkeun. Termasuk hafalan Quran mun hoyong napel dianggo eta hafalan kanggo salat, bacaan salat tahajud. Bakal raos pami urang maca dina salat tahajud nu kaluar tina hafalan napel lami. Tapi lamun urang ngapalkeun enjing-enjing salatna, salat mangina tara gitu kan. Ngapalkeun deui enjing deui sesah ngapalkeun. Tapi lamun misalkan hafalan baru, ilmu baru kurang diamalkeun. Mun Quran mah panginten dimurajaah tadi dina salat, lamun ilmu nu sanes dina ilmu fikih, ilmu usul sanesna diamalkeun dina sadi dinten. Ya, bakal katalian eta ilmu. Maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib hatafal ilmu bil amal, ilmu akan terpanggil, ilmu akan kokoh, ilmu akan tetap bil amal pami diamalkeun. Fa in ajabahu wa in la irtahala.
Lamun ilmu diantepkeun, ilmu teu diamalkeun, ilmu urang ngaraos teu sieun, lamun urang menyelisihi ilmu, maka ilmu irtahala bakal hijit. Ilmuna bakal lumpat, ilmuna bakal kabur. Lamun eta ilmu teu diamalkeun. Dan ikhwata iman rahiman. Adab kanggo diri urang sadaya nu katilu adabna yen urang kedah gaduh kasieun ka Allah lamun urang kuninga kana hiji ilmu tapi eta ilmu teu diamalkeun, eta ilmu kurang teu dipraktekkeun. Selain urang bakal kalengitan eta ilmu, oge lamun urang biasa ngamalkeun tapi urang teu ngamalkeun kabatur ngabejaan, termasuk bakal kaancam kenging kabendu sareng kabenci ti Allah Subhanahu wa taala. Ikhwata iman rahiman rahimakumullah, panginten naseban ayeuna cekap dugi ka adab kanggo urang sadaya nu katilu, adab kanggo diri pribadi dina nyiar ilmu. Insyaallah urang lajengkeun kana adab-adab nu sanes masih dina adab kanggo diri pribadi dina nyiar ilmu. Mudah-mudahan nu saeuleut ieu manfaat kanggo urang sadaya, khususna kanggo kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah